Abah boga dulur teh torek kacida. Teuing eta ceulina teh kacocokan hileud sugan. Coba kamari cek abah teh jang kadeukeun bawakeun eta paku darek dipake. Nya bah. Ari tojol torojol teh anu dibawa teh palu tina paku kana palu. Ari abah butuhna paku. Meunang beurangna cek abah teh jang ka dieu pangmeulikeun sukro nya aya abah urang ngopi make sukro sigana ngeunah. Om hun bah ceder balanja meuli ka warung teu lila balik. Ari jual teh mawa batako sajauh-jauh tina sukro kana batako. Gusti nu agung bari jeung hiji batako teh. Tadi isuk nu parah mah abah rek ngemih ngan eueuh nanaon eueuh lalabna kitu nya. Cek abah teh ah mun ngemih teh kudu make sayuran teh ngeunah kitu. Ingatlah abah kana sayuran teh sayuran samho kitu nya. Jang ka dieu naon bah pangmeserkeun samho nya da abah arek ngemih teh sugan rada mirasa. Om hun bah siap. Dar ka warung eta manehna balik. Bah ieu ari ditempo teh nu datang naon coba. Sampo. Cek abah teh meuli samho lain sampo jang samho da abah rek masak mie. Piraku abah kudu mandian mie make sampo.